kopi geuning dia. Es kalapa teh. Iya, ieu mah lain es kalapa meureun. Ah, eta mah varian anyar cuy. Anu kekini-kinian eta mah. Beda rasana ge. Jiga model zaman ayeuna meureun nya. Eta mah rasa yang pernah ada eta mah. Manis teh seperti janji-janji dia. Bismillahirrahmanirrahim. Mugia dinten ayeuna ageng milikna. Mudah-mudahan. Panas euy, alus cuaca mah. Kamarana nya ieu jalma. Mudah-mudahan we rame atuh nya. Mudah-mudahan we atuh bisa nelponan resiko dapur, resiko urang kebutuhan anak jeung pamajikan. Yang budak sakolakeun, yang beas-beas, yang hayang udut gitu tuh. Ripuh. Mun dipikir-pikir mah heueuh mending sakola deui anjing. Nah, kitu teh meureun. Ngaran-ngaran kahirupan mah. Geus tinggal carita kieu. Aduh, ieu teh panas poe kieu euy. Cek nama Starbucks Starbucks ieu teh bisa jiga jelema beunghar. Aduh. Mang, es Starbucks teh. Kamu terlalu Starbucks buat aku yang es kelapa muda. Baca no di depan es kelapa muda. Oh, es kelapa. Cik atuh mesen hiji mah lah, Mang. Ah, siap. Lah, bukan kayak Starbucks Starbucks di tempatnya gini. Lah, kajian teuing es kelapa ge nu penting mah haus we leungit lah. Ah, Ya, nuhun nah. Tadi teh nyuruh Sunda. Muhun an Di mana? Di Panjalu aing teh. Oh, di Panjalu. Sugan lain orang lembur. Panjalu. Eh, da jang musing di Sunda oge di lembur. Ulah ngera make bahasa Sunda. Kudu bangga orang teh jadi bahasa Sunda musing di daerah mana wae oge. Heeh, man, tapi gini dia es kelapa teh iya yang mah lain es kelapa meureun. Ah, eta mah varian anyar cuy. Anu kekini-kinian eta mah. Beda rasana ge. Jiga model zaman ayeuna meureun nya. Eta mah rasa yang pernah ada eta mah. Seperti manis teh, seperti janji-janji dia. Di pengasaannya mang. Ngeunah teu? Ah, ngeunah euy ieu mah. Mantep. Mantep. Beak mang euy. Eh, balik heula bayar ulah ieu teh. Bae di we lah kaminya. Hah? Mau lah di we. Oh, bae. Ah, Oh, nuhun atuh nya mang. Ah, langsung ke mana ya? Langsung balik bae mang tadi. Balik. Oh, syukur atuh. Dik, sing salamat we nya di jalanan. Oh.